Baik, jangan lupa setelah nonton video ini di like, komen, share, dan di subscribe. Subscribe itu kata teman-teman yang lain juga sudah banyak yang bilang subscribe itu gratis. YouTube Ceu Idar Channel, Ceu Idar Channel. Akiu. Main jungkir balik. Orang didorong-dorong. Yo yo yo, pasir jalan ya. Tepuk tangan Ceu Idar. Langsung dipoto iya mah. Ayo mana nempo Ceu Idar tapi ka sawah. Om Din. Ayo Awas ya. Ibu-ibu. Alhamdulillah jaringan parantos katinggal yakin. Akrab leres-leres tah ieu teh Ceu Idar. Aduh, hampir. Langsung Ceu Idar bade kawal dina tahu. Oh, sok ngarewaskeun. Bisa. Kalem Ceu, kalem Ceu, kalem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Siang hari ini kita bisa berkumpul di sini. Betul. Balik atuh. Naon ieu Ceu? Kalah ngambek ieu mah. Ibu dan bapak-bapak sekalian, karena kita masih COVID-19, Betul. Betul bisa. Jangan lupa menjaga segala yang ditugaskan oleh protokol kesehatan. Iya, betul. Pakai masker, pakai masker, cuci tangan, cuci tangan sudah disediakan. Dan jangan lupa tangannya disemprot dengan hand sanitizer. Astagfirullah. Salah. Itu loba budak leutik. Lain heun, duh lain eta. Yo, kan eta teh bahasa Inggris. Bahasa Inggris ya, Om Din. Bahasa Inggris. Hand sanitizer. Hand teh cai, tiser teh pergi ku kumaha. So. Hand sanitizer. Hand, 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 tangan, tangan. Hand sanitizer. Hand sanitizer. Astagfirullah. Tong dihijikeun. Tong make ce. Yang suka disemprot-semprot karena panangan. Betul, betul. Apa itu namanya teh? Hand sanitizer. Aduh, Gusti. Hand sanitizer. Palingan tadi ibu-ibu di tukang abdi tos nganggo hand sanitizer, kok abdi tidak amuan leungeunna. Ini mah disengit sama. Astagfirullahaladzim. Kalau sama make tarasmi. Alhamdulillah wilujeng sonten. Nuhun. Panginten parantos nyakapan kanggo istirahat, urang istirahat heula. Nuhun, ayo atuh. Margi asar. Asarnya. Pican. Hah? Hah? Asar. Acan, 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 acan. Sareng rombongan di Sadulur. Sadulur. Saudara grup. Sadulur grup. Teu bisa dirobah. Teu bisa, Cek. Sadulur mah sadulur. Kalau Indonesia mau bisa. Indonesia mana mah? Teuing. Eta tadi jawab gocoh saha eta tadi ge? Urang teh diajakan. Saha eta? Teuing. Ari mana saha tuh? Kan haos. Abdi mah haus tuh. Haos kan? Abdi teh ibu aya cai. Haus eta mah. Hah? Haus. Karasan abdi teh ayeuna teh tugas teh kedah nama ka Tasik. Ayeuna teh. Nya. Mohon. Terus janji kontrak sareng urang Tasik. Pokoknya sareng kanggunnya. Nya. Mahal. Nah atuh ka dieu ce. Hah? Nah atuh bet ka dieu. Pangahiras. Tong dibejakeun ngahiras nama atuh. Oh, moal. Kena di babatur. Tak ieu abdi mah. Abah, kamana abah? Kieu Abah naon? Nasib jadi abdi teh Bu. Ya, mangga. Datang-datang diserbu marenta foto. Ya. Foto, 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 jepret, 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 jepret. Ya. Di paroto. Nah, teh nyahoan aslina abdi gitu. Ya, Eta ibu-ibu Cingalaya kalung dari kencang di batu. Tinggal kitu lah. Lain boga pengalaman eta. Ari abdi mah untung we ibu. Nah, maka juga. Anu dipoto teh awewe di kenca, awewe di katuhu. Ah. Untung keur abdi mah siku kenca jeung katuhu teh cing garedug kana susu. So, lain tadi anu poporudayan aya anu anger cicing teh. Aya Eta nu cicing kumaha? wae, anu siku kenca teh. Ada teu karasa. Mama, siku kenca ngagedug kana susu langsung muncrat kan. Anjing siku cenah. Hah? Iya, Eta. Makanya nu ambek lemes benernya. Nu ambek pasti kasar, pasti keluar gogogna teh. Iya, iya, Sampai iya. ngagedug siku kenca langsung anjing siku cenah gitu kan nu ambek. Astagfirullah tuh. Anu katuhu? Anu katuhu mah nu gendut. Nya. Gedug siku kenca kan nu katuhu. Nah cicing wae cing teh kieu anu nyengekeng. Kieu cicing wae cing nu gendut. Saya teh eta nu baju hideung tah gendut. Tadi teh. Siku ibu-ibu siku nempe kana nen kana nen kana su su ini abang teh baroga nempe we siku teh. Terus? Ah, abdi teh da teu cicing. Abdi teh bergerak. Bergerak. Harus aktif saya juga. Betul. Siku teh teu dicicingkeun ku abdi teh. Dikumakeun cenah. Terputer puter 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 puter. Eta si ibu kumaha eta? Salah beuki cicing ngampret we. Aduh. Pager teh ngarewot cenah. Sieun kapaehan. Om Din, abdi Cicing heula teh can parah. Ya Allah ngomong teh. Ku abdi teh dilesotkeun di siku teh. Terus? Geus dilesotkeun eta bari ngareret ka abdi teh ngabilang. Kumaha cenah? Mun teruskeun. Wah. Eta nu baju hideung? Nya nya. Ah. Ibengan tuh. Hayang jadi Ceidar teh kitu na. Kan? Batangna gandeng. Entong tong hayang jadi abdi hese ngompol. Nah, kitu mah kece ngompol. Hese ki. Wah, nya bisa tinggal kece. Bisa tinggal buka. Terus area Bandung Jakarta. Geus kebelet di Bandung kene ke Sabah hayang pipis. Terus area heula, terus area heula. Urang teh tos dandan kieu balik ieu syuting. Syuting. Dandan kieu asup geblus ka lihat awewe awewe dicarekan. Nah. Geblus ka lihat lalaki dicarekan. Nah, make tidak boleh. Ai urang ki di mana sih urang teh? Nya. Asup ka awewe. Oh, nya urang mau tungtung. Tungtungna mah dina tembok, cilogo kieu mah kecewe, kecewe. Nya. Nisang teh. Kamari ta barudak nu nutur we. Kumaha cenah? Cing karacewis didenge ku abdi teh. Ah. Abdi mah cenah hayang ngadenge cing kiih gitu. Oh, sakuleukeun ta budak. Bakas kuleukeun ditutur-tutur. Abdi mah balik ka hampangan tara jempling. Nah, kumaha? Digawe we kitu celuk ciogo, bibireun disada. Oh, ngarasiga amarnya. Ngarasiga. Heeh, bener. Pan ibu ai ibu-ibu ke kamar mandi mah sok gandeng pan. Eueuh tuh keran. Nya cenah. Mana beri duitnya? Tah, abdi ngeuntep si teh eta di intip ku abdi. Kumaha? Sup ke kamar cai saya si cai teh keur saat. Dimeureun di jero teh aya panci. Eta bari ki bari. Teng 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 teng. Bener teu kadenge ieu. Naon? Meureun kiihna teh. Heeh. Geus kabelet aya pihituteun jero. Teng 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 teh dieureunkeun. Teng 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 hop menuju puk. Aya tungtungan. Ku Jeung bukurna. Babi teh di gejorowokeun di luar. Sakantenan nganggo boong ageng. Udah kutu leutik. Iya bener. Terus sia lamun sidik-sidik ya anu nonton bermacam-macam. Aya anu jangkung, aya nu pendek, aya nu gendut, aya nu begang. Nu begang, nu mancung. Coba lamun keur kieu kumaha ieu teh keur ngalagukeun teh. Anu gendut. Cik anu gendut. Lagukeun. Sok cik abadikeun cik anu gendutnya. Kabogo anu gendut. Asli nama urang Garut. Nah, itu orang Garut kan? Muna di apel gitu. Gawena ukur gitu. Nyaman mah. Teteh anu gendut mah da karaos ku abdi ge ieu teh asam urat wae. Neng atuh abdi bade ngiring. Ngiring. Ngiring nyekuk. Eta nu gendut nu begang pasti amokeun ah teh gendut di lagukeun anu urang teh. Palai anu begang. Mana anu begang? Kabogo anu begang. Mata krieun kana tarang. Nah, kumaha kitu cek? Guna di apel. Heeh. Tara resep make kutang. Wah. Bener. Tanyakeun nih gendut. Kalah ka si ieu geura. Si ieu kan megang aing nanya. Montong si ieu da si ieu mah tuh eueuh. Si ieu geura sok. Adies, henteu adies urang ningalikeun anu beda jeung nu palsu urang. Naon moal. Moal. Oh, ngacara ngabedakeun aku mah. Sok. Neng neng heula ka abi neng bedakeun ieu. Cing sok cing neng sabar. Cicing tong asa-asa geura bedakeun anu asli jeung anu palsu. Ah, sok. Neng neng. Buru bae ngade neng. Kenobok we comot. Comot we. Terus pencet hitung pencet mah hiji 2 2 3 4 5 6 7 8. Cek neng palsu asli. Palsu. Palsu nya. Tah ibu urang mah pan biasa ge lamun urang mere ka nu hajat. Ah kamari mah urang si itu mere ka urang 10.000. Terus saya nanti urang teh mere 10.000. Dipulang berarti. Sampai si neng eta kikituan sampai sabaraha tapi 7 kali. 7 7 kali. Betul. Ya. Cicing heula. Nangtung heula sakedeung. Nungtung. Nangtung heula. Da bieu teh di kumaha heula di kumaha di kitu heula. Besok sih. Nih, urang nama naon sakitu heula. Tah kitu heula. Terus di 7 kali di kitu. Disimpan ukurannya mun mere 10.000 dibere 10.000. Benar. Di abdi pasian 7 we nya. 7. 7 atuh sia teh. Wah. Anjing. Wah, emang. Itu masa-masa sia teh muka sia mu. Nah, muka sia mu. Eta. Mu. Ieu mah tahu gula. Salah digoreng. Tah ieu mah digoreng. Neng atuh neng geus lah kieu lah tadi neng ka abdi kan 7. 5 weh abdi. Cuman sakedap mohon izin dulu ya. Mohon hitungan 5. 5 cara apa? 5 weh abdi kan neng mah. Atuh geus 3 weh. 3. Hiji weh hijinya. Setengah. Atuh hiji setengah. Atuh sia teh. Iya, sia goblok. Mau hiji 2 3 4. Bisa. Saya darahakeun jiga si neng kitu kitu. Ieu, buru sakarieu rentang. Mana sih? Nah, sia, ya, lu pasti teu ngapiring gini. Oh, piting panik itu kan ngaco. Si neng, atuh neng hiji mah. Siapa yang karasa? Lain jungkir kan itu sekolah. Nah, mana bocah? Orang didorong-dorong. Kakarek-karek kedawak abdi. Keuntungan. Atuh neng milih anu dihareup sareng keur gantina. Iya. Iya. Iya, iya. Tah asli begang. Aya nu didong agentosan. Formalin tong cenah tuh. Formalin. Formalin. Apa sesama jenis abdi mah? Abdi mah ibu-ibu. Aya eta nu bogang, aya nu jangkung. Geus nu jangkung tah. Di aya nu jangkung tah. Oh iya. Kabogo anu jangkung. Tah. Resepna tuang jangkung. Benar, gara-gara jangkung. Di akhir Ai kitu. Resep modok jero sarung. Oh. Gunyah, gunyah. Nah, gunyah asa rupa. Siga jeli. Lain nu jangkung tangtun lagi bakal kepenek. Nu penek mah kudu tanggung jawab nu dihareup entong lah nya. Hah? Punten ibu, abi gigituan wae ieu cangcut morosot. Ya. Ulah. Punten margi asar. Oh iya. Baik. Margi sadayana. Ada istirahat heula. Margi waktosna parantos asar. Kurang-kurang ieu kagadengan leres. Kumaha teu? Karena urang hiburan. Yuk. Punten ibu. Kadengan teu? Ada istirahat heula sakedap kenging teu. Baralik saya. Punten, bade istirahat. Repeh, mengeus. Abdi mah sok buah kami nyebat adan teh. Margi pun buah nepi adan. Seri. Yang dihipnotis cenah. Yang dihipnotis. Adan goblok. Heuh, adan. Sok make goblok atuh sia teh. Keur adan ulah dipoto. Foto heula sia teh. Sia kamari ge nu dipoto keur adan ujug koma teh langsung. Saja. Aduh. Anjing copor air anjing. Anjing goblok. Aing goblok. Adan. Aneh tong ajarowo. Tong dipoto bereksan. Goblok. Sarua urang teh urang ge nu nincakkeun asa nyeri. Dan. Otak Lain anggota. Bancing. Aing disebut di gedung bancing. Lalu. Aing mah urusan foto wae ge jadi hese. Jan bah jan. Urus ya teh. Si Jajan mana Jajan? Aya kejadian di panggung, di panggung. Buka haji dengan maksa bencong. Terus, emang ngaruksak wae.